Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun, tepang deui sareng sim kuring pun asa tandon dina program Warta Sunda. Aya warta naon wae dinten ayeuna teh, mangga urang sakseni warta salengkepna. Mangratus-ratus nonoman ti mimiti siswa SMA, mahasiswa tepi sajumlahing kalangan anu mihaat kana basa Sunda, tiung mumpulung di Geraha Sanusi Unpad pikeun ngarah-rah mieling poe basa indung sadunya. Eta kagiatan anu dilakonan poe Jumaah teh ngawangku pasanggiri ngasiantar cincakra jeung pintonan monolog carita Sunda. Mang pirang tarekah pikeun ngarah-rah poean basa indung sadunya anu pernahna tanggal 21 Februari teu oleh dilakonan ku sajumlahing pihak. Salah sahijina anu dikopolakeun ku Pusat Digitalisasi dan Pengembangan Budaya Sunda Universitas Pajajaran dukun gawe jeung program studi bahasa Sunda Unpad PPSS Katut LBSS. Eta kagiatan teh ngawengku pasanggiri ngasiantar cincakra secara online, maca puisi jeung pintonan monolog naskah Apun Gencay karya sastrawan Yusrus Yana anu diterjemahkan ku Ganjar Kurnia. Pasanggiri tarot cincakra diiluan ku para siswa jeung para nonoman anu mika cinta kana budaya Sunda. Cek panaratas pasanggiri tarot cincakra Dadan Sutisna, eta pasanggiri teh kungsi dilakonan tahun 2008 tepi ka 2011 saban mieling poe basa indung sadunya. Tahun 2020 kiwari kakara dipajudi. Satu tas kalaponan pasanggiri, para siswa katut nonoman nalaju pintonan monolog Apun Gencay anu diperankeun ku Fani Hatida kalawan sutradara Asep Supriyatna. Eta lakon teh mangrupa carpon basa Sunda Yasana Yusrus Yana anu diterjemahkeun ku Ganjar Kurnia. Pangna diterjemahkeun kana basa Indonesia teh pikeun ngawanohkeun hasanah sastra Sunda ka jalmaria lain ukur pikeun urang Sunda hungkul. Pamirsa, mung sakitu anu kapihatur dina program Warta Sunda dinten ayeuna, sim kuring pun asa tandon amit mundur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hurip Sunda.